وَذِبَلَادَ بَكِيَةَ عُمْرِكَ وَاكْسُرْ لِأَمَلٍ وَجَاهِدْ تَنَامُلَ. Wadib ngalanggengkeun anjeun ngalahada kana nartibkeun wiridan baqiyata umrika dina sasesa umur anjeun. Waksur mondokkeun anjeun li amalin kana lamunan lain kana cita-cita kan. Wajahid jeung kudu jihad anjeun tanah bula non tanah bulan wajahid jeng kudu sungguh-sungguh anjen dan perang tah betul pun pantona tanah bula barina mulia wadib kudu ngalanggengkeun anjeun kana nartibkeun wiridan nu geus disebut dimimiti hudang sare tapi karek sare deui baqiyata umrika dina sesa umur anjeun tok tahajud langgengkeun duha langgengkeun pikir langgengkeun maca Quran langgengkeun dina sesa umur anjeun. Inung orang malin sesanya nih. Kita masih kene ayah kene panjang daripada nunggus. Ada sesa itu tau kita tetang tuh kita. Ayah noro kakarek trut mau. Uyut nama ayah kene. Waksur li amalin tong panjang ting lamunan. Tong panjang ting angan-angan. Tulul amal teh lain panjang cita-cita, cita-cita masih ngeluhur. Ngan lamunan. Wajahid. Jihad anjeun, sungguh-sungguh anjeun. Insya Allah tanah bula bakal menang kamul. Ya. Lama anha samangsa ngarengsekeun musonik. Al kalama kana caritaan ala bayani tartibil aurat kana mertelakeun tartibna wirid rogoba ngareresep musonib ala muadoba tiada tartib kana ngalanggengkeun ia tartib bima dina perkara yamko nunyesa ma minal umri dina umur pakola ngadau musonib wadib. Ya ini nggak maksud musonib dawim ngalanggengkeun anjeun ala hada tartibil madkuri netepan kana ieu tartiban nu dicaritakeun min awalin nahar ti mimiti beurang ila akhirin nahar nepi ka tungtung beurang pi baqiyati umrika dina sasesa umur anjeun fa in syaqqat lamun masaka alaika ka anjeun non al mudawama ngalanggengkeun ala dalika kana hada tartib basbir kudu sobar anjeun sobrol maridi saperti sobar nu kering ala miroroti dawa kana paitna obat inti doron karena nunggu disifai kana cager
Itu menghiburan, udang puting teh sing sobar. Seperti sobar nanu gering, hadaran obat nu pahit. Tujuanana nunggu yang cager, dipaksa ke sapoe mani berat, kedua poe berat kene suka nu engke mah jadi hampa. Waksur mondokeun anjeun amalaka karena lamunan anjeun. Wajal ngajadikeun anjeun al-mauta kana maut nasiba ai naika kana bagian panonduan. Di Allah ya sekolah supaya terberat alaika kanjen non amaru ka amal anjen. Oh, ingat maut, ingat mati. Insya Allah kadorong rajin ibadah. Wakul ucapkan ku anjen pinapsi kadina hati anjen karena tekan. Ini sanyana abdi eta ataha malu mikul abdi. Al masyakota kana masyakat al yauma dina boyi. Pala ali buah-buah ting abdi eta amu tu maut abdi ala elata dina peuting. Wa asburu sobar abdi ala elata dina peuting ieu. Pala ali buah-buah abdi eta amu tu maut abdi godan isukan tuh. Tok omongan hate teh. Lah teu pira udang setengah tilu aku masakat-masakat ting buah-buah ting urang paeng keput. Fa innal mauta sanna maut eta laisa henteu aya eta lupikeun maut nan waktu masusun waktu nu ditangtukeun teu hafal kapan kita mati. Dan yakin orang bakal maut. Wahalun masusun tingkah nu ditangtukeun. Wasinun masusun jeung taun nu ditangtukeun. Pala Buddha misti etep min hujumihi tina datang na maut. Pal istidad ari persiapan. Cawis-cawis lau pikeun maot eta olah utama minal istidad tinimbang cawis-cawis lid dunia pikeun dunia. Arek kubrak ka dunia mah kan disiapkeun ku indung ieu. Meuli popok. Nanti pempes. Terus disiapkeun eta mimiti baju ranjang jeung budak. Ah, mending kana persiapan yang maot. Wa antari anjeun eta talamu nyaho. Maka sana anjeun eta latapku moal tetep anjeun pihak di dunya. Illa muddatan yasiratan kajaba dina waktu sakeutik. Wa in ista sanajan hirup anjeun ni atasana 100 tahun. Liana sanami atasana eta qalilatun sakeudeungna. Dinisbati ku dinisbatkan ilah ikomatika karena cicing anjen pil akhirat di akhirat. Paling lila 100 tahun. Langka ya namanya. 70, 80, 60. Cek Rasul, umat kami umur na rata-rata antara sitina ila sabina. Antara 60 sampai 70. Walillahi takawan Allah. Darud mil wirdi. Tempat Ibnu Wirdi. Atau bangunan hai sukola. Ilai komatika. Ilai walillahi tepka Allah. Dar Ibnul Waridi ari Dar Ibnul Warid ai sukola sakirana dauh Dar Ibnul Warid Qasrul Amal ari mondok ken lamunan di dunya eta tafuzu bagja anjeun padalilul akli ari nuduhkeun akal eta taksirul amali pondokna lamunan ciri nu berakal na pondok lamunna innaman sanyana jelma yatlubun nunyupri kaman non al mautu maut ala kurrotin
netepan karena katipu minuti man eta jadirun patut bil wajal kalawan sieun. Tadi teh wajahid merangan anjir. Ada tariye eta wajahid merangan anjeun nafsaka kana nafsu anjeun al amaroh nu marentah bisui kana goreng bi antukal lifa marbi anjeun kana nafsu asobro kana sobar ala taatillah kana taat Allah yauman dina hiji poe pa yauman tulu hiji poe fa innaka sana anjeun eta infal talamun migawe anjeun dalika kana jahada tabat tanabbala mangka mulia anjeun ayata syarropa mulia anjen dikasrati sawabi kulobana ganjaran warif atin darojat luhurna derajat patap rohu bakal bunga anjen farhan kalawan bunga la akhiro nuti aya akhirna lau kana farhan rozakona muka ngarizkian ka abdi sallallahu Allah atau fiko kana pertulungan didikril mauti kana ingat maut patak siril amali mondokin angan-angan wantifai ngalap manfaat bila mau idoh karena pitutur wa kasrotil amali jing lobana amal mau idotun ariye taiji pitutur yuka dikayatin non anna malik sanga hiji raja anna mulkan sanga hiji raja di zamanil awal dina zaman bahula etak kana bukti ye mulkan etak kulama walada samangsa lahir lahu kamuluk sawaladun dakarin sawaladun budak zakaro eling ieu mulkan wa kabaro sareng maca takbir mulkan labisa makean mulkan dari kalwalad kaitu budak asupa kana baju bulu wasalumaku malah mulkan ala wajil ardi di permukaan bumi. Watazahada juhud dia mulkan. Pawalada lahir deh lau kamulkan sawaladun budak. Zakaro eling mulkan. Wakabaro maca takwir mulkan. Pada a ngagerok mulkan jami'a wuzaroi. Kak sakabeh pirang-pirang patih. Arusai nu jadi kepala min ahli zamani ti ahli zaman mulkan. Ola ngadau mulkan lahu kaya uzaro. Aroktum nyaho arandin adat taoladi karena adat anak-anak kuing. Al anak ayuna. Ida mutu dimana mot kuring. Min gori khulpin kalawan kenyian gaganti. Lalau buah wala detaya tamal laku. Elalau buah-buah kalakuan jen tingkah, eta yatama laku ngarajaan alaikum karanjen, saha malikun zairun raja nulacut. Wa ingkana lamun bukti ia malik eta min awla, wa ingkana lamun bukti eta min awla di ti anak-anak kuring, saha amirun raja alaikum karanjen, yah padu ngarak saha amir siroti kana lalakon kuring pikum di aranjen. Wa ini sakuring etamu getamun anu diuntungkan diajlikum karena arah aranjen. Pama karena naon tu siruna isarah aranjen alaya kakuring. Pajtama narima kumpul nan ro'yuhum pendapatna iwu zaro. Pajtama a'nya. Ala ankolu karena yang nyarita iwu zaro. Ujaro tenang. Uzaro pati. Ayuhal mulku eraja. Alhaila aritarekah bidzalika dina itu amirun alaikum eta antamna ngabangun anjeun kosron adiman kana gedung nu gede palpau eta satukangan kosron bustanun ari kebon kuda mau eta hareupeun kosron ha itu ari benteng. Suma iza kabaro tulis di mana gede saal walad. Wa akala ngadahar walad. Wahdau bariku sorangan walad. Sarobang inum walad. Wahdau bariku sorangan walad.
Anjal tahu nempatkan anjen kawalan ma'awali datihi serta ibu nawalan wa ashabihi sahabat nawalan pidalikal kosrina itu gedong. Wadomam tak ngumpulkan anjen ilai kawalan min asabil malahi ti tukang anggur-angguran. Wasabi dunya jeng anu cinta dunya. Inasan karena ngabubenah, ngabubetah. Yazinuna anu mapaesan ya asab. Asabul malahi jeng asabul dunya. Fi kolbihi dina hatena walad kubad dunya karena cinta dunya. Hatta yamila sehingga condong walad ilaya kana dunya. Wala yahrobu teu kabur ieu walad an hatina dunya. Pasta sanang hitung alus mulku dalika kana itu rok yuhum. Wa fa'ala migawe mulku makana perkara kolu nu nyarita wuzaro. Wa nasoba ngadegkeun atawa ngangkat ieu mulku hafadon ka tukang ngaraksa. Yahfadu nahu nu ngaraksa hufadon ka ieu walad li alla yahruja supaya ulah kaluar walad minal kosri kina gedong. Wakana bukti naon dalika ia yafadunahu hatta kawiro sehingga gede sal waladu budak. Wabalago nepi walan mablago rijal karena tempat nepi na pirang-pirang jago. Kolang adau muluk ata mulku yauman naiji poe li hufadihi kanu ngaraksa walan. Ma waro ahadal haid ari naon ia tukangin benteng. Kalu hufad unasun jelma-jelma. Kala ngadau malik, malak. Dauni ngagero aranjen kakuring. Abesuruhum lek ningali kuring kaitu unas. Kalu ngadau huzaro la, hufad laulah. Illa ayak dana kajabayen ngidinan. Opakola teh lain malak saat teh waladnya. Ila aya dana kajabalap yang ngidinan laka ka anjen sawuka papa anjen. Pasta danu menta idin uye hupad ka abu. Pa adina ngidinan abu lahum ka hupad. Palama horoja samangsa kaluar walad maakud dami serta peladena walad. Ro aningali walad saehon kabiron ka aki-aki nubus kolot. Yasilu anu ngocor non lu abu kelaina seh. La sodri kana dadana seh. Kondo apa nyata lemah itu seh. Wakala jenggis mintul naon basoru paningalina seh. Watako wasa jenggis bongkok naon doru tonggong naseh. Wadistama nyata kumpul lalikase naon aduba bulalur. Kola ngadau sal patak muda lihudami ka pembantu napata walantianya. Ma ari naon eta asoba nu keuna mahada ka ieu seh qalu ngadau hudam qad adrokau nyata manggian ka senon alkibaru kolot wasoro jadi seh takama saperti perkara taro ningali anjeun qala ngadau sal pataha da ari eta halatu khosatun tingkah nu tantu amlin nasi atapikeun ka jelema amatan bari umum qalu ngadau hudam balin nasi balik tapi kenjelma amatan barina tantu. Kola ngadau ia patak la aisa daya kahirupan liman pi kenjelma akhiru ari akhir na'man etahadaki. Pa'ah baru ngabejakan hudam abahu kabapana patak bima kana perkara kola nu ngadau patak pakola ngadau ia abak dihudami kababantu napatak wasabi sobat napatak wasabil malahi jeng ngabogaan tukang ulin-ulinan. Akhriju ngaluarkan aranjen. Hada kana iya min kolbi tina hati patah. Pahtalu narekahan inu kabeh. Hatta akhroju sehingga ngaluarkan ukabe kapata. Min kolbi tina hati napata. Wasarrohu ngajembarkan ukabe. Sodrohu kana hati napata. Palamakana samangsa bukti etapi amil kobil na taun hareup. Istadana menta idin dei pata pilhuruji dina kaluar. Paudina diidinan salahu pata, pahoroja kaluar pata, paidan nalika horoja wari pata eta bisabin murohikin panggih jin pemuda anu murohik. Walai tep kasab jarohatu nari pirang-pirang tatu, wakuruhun tegesna tatu sa ilatu nungocor.
Odis paro nyata geus pias naon wajuhu beungeut nasab. Wanahi pabegang naon badanhu badan nasab. Kola patak masa nuhada rinaun tingkana yesab. Kolu ngadau hudam. Kod asobo nyata kena kasab non almarodu gering walhu majeng panas. Pakola ngadau iya patak hada ari iya etalahu pikin sab hosotan bari tantu. Amlin nasiata pikin jelema amatan bari umum. Kolu ngadau iya hudam. Balin nasi balik tapi kenjel ma amatan barina umum. Kola ngadau pata. La aisyah kaya kairupan. Liman pi kenjel ma akhiru ayah tungtung na'man etah ada iya. Paha baru ngabejakin di hudam abau kabapana pata. Bima kana perkara kola nungucap itu pata. Pah talu narekahan di hudam mislal awal seperti nu awal. Hatta akhroju sehingga ngaluarkan iya. Hudam kapata min kolbi tina hatena pata. Kola ngadawuh saat tadi. Kola ngadawuh anu ngariwayatkeunnya dayuh ka di dieu mah. Kola ngadawuh musoni pelah. Palamakana samang sabukti non alamu salis. Udina diidinan salau pata piluh rudina kaluar. Paroja kaluar pata. Paidan nalika horoja hua aripata eta bijana jatin panggih jeung jenajah. Pasaran alaya eta luhureun jenajah mayitun ari mayit. Waholua eta sakuringan jenajah manari jelma yakinu cerikman. Kola pata mah dari non iya pakolu ngadau iya hudam jana jatun jenajah. Kola ngadau iya pata pamang ari non eta paukuha luhureun jenajah. Kolu nyarita hudam atau hupannya eta mayitun mayit. Kola ngadau pata ila aina kamana yah milu mawa kaya mayit saula il arba inu opatan. Kolu nyarita hupan ilal kobri kana pakuburan. Kola pata wa mal kobru nani pakuburan. Kolu ngadau hupan baitun etahidi imah tatal ardi sana bentane. Kola ngadau iya pata wa mata iraya ruju kaluar itu mayit mindalika tina baitun atatina kubur. Kolu ngadau iya hupan yaumal kiamah napa kiamah. Kola ngadau sal pata pemuda. Liha malati na sihi kanumawa jenajahna iya mayit. Do'u nunda arajin hadil janajah kana iya jenajah. Ata aro sehingga ningali kuring al mayita ka mayit. Bau kalimu nyarita kuring ka mayit. Pawa do'u nunda iya hamalah kama ka itu jenajah. Wa kasapa mukakeun pataan waji tina beungeut na mayit. Paidan nalika kasapa wari mayit eta sabun toriun. Pemuda anu ngora keneh. Kod paroko nyata misah sab adunya kana dunya. Kola pataya sab marinaun asobakan ukena maka anjen. Palam yurid tengah maksud pata alikana iya kola sayan kana naun-naun. Pakola ngadu pata. Ma arinaun eta lau kamayit layu kalimun itu nyerita mayit kakurik. Kolu ngadau hupan innal mayit sana mayit eta layak biru teu mampuun mayit alal kalam kana nyarita. Pakola ngadau pata paena kobro di mana pakuburan ieu mayit. Pah miluni mawa aranjeun ka kuring hata arau saengga ningali kuring ka mayit. Pah malu mawa hupan ka ieu pata ila kobri kana pakuburan eta mayit. Paroan ningali pata al kobro kana pakuburan. Kola ngadau pata hadza ari ieu eta kobro pakuburan mayit ila yaumil kiamah nepi ka poe kiamah. Kolu nyadau hupan naamnya. Kola ngadau pata hadza ari ieu eta lau pikeun mayit hosotan barina tangtu. Amin amlin nasia tapi kenjelma amatan bari umum. Kolu hupan balin nasi balik tapi kenjelma amatan bari umum. Jami al kholaik sakab ari sakabeh makhluk eta yamutuna bakal maut holai. Kola pata la aisa daya kairupan diman pikeun jelma yakunu nu bukti naon akhiru ayeuna man eta al maut maut wa baitu ari imana man eta hadal qabru ila yaumil qiyamah sumana zala turun pata anda bati tina tutumpakan pata wa waliya nukang pata hariban warina kabur wa tarokan ninggalkeun pata dunya wa roja balik pata ila Allah ajza wa jalla wa darul akhirah jeung kana lemur akhirat. Rahmatullahi ya rahmat Allah terika pata wala jamil muslimin. Al-Irob. Wadib ari wadib eta pilu amrin wa pailu ay pailna wadib eta anta. Wa ala hada ila pada ala hada eta mutalikun cumantel bikana wadib. Wa bakiyata ila pad bakiyata eta
muluh mapulna wadid wa huwa ari baqiyata eta mudopun mudop wa umrin ari umur eta mudopun ilah wa huwa ari umrin eta mudopun mudop wa kapul hitob ari kapitob eta mudopun ilah wa ksur ari uksur bidomi sodi doma pensona eta pilu amri pailu ari pailna uksur eta anta wal amal ari amal alamu ari lamna eta zaidah wa amal ari amal eta mapulu uksur mansubun dinasobkeun bipat latin muqaddaratin ku jabar nu ditakdirkeun mana anya gamin duri atina doi napata non harokatul harfi zaidah harokat huruf zaidah wa jumlatu uksur ari jumlah uksur eta matu patun diatopkeun ala jumlah tiwadin wa kadari kada wa kada eta nya kitu deui jumlah tu jahid ari jumlah jahid wa tanabbula bidomil ba'i didomahkeun ba'na eta filul mudore muakadun ditaukidan binunil hopipah kunun taukid hopipah almun kolabah nu dibalikin alipan kan alip majumun dijajemkin pijawa biwadib bina jawadib wama ari jeng perkara badau sabada wadib wapa ilhu ari pailna tabatula eta anta lapan anta kadikiroh wallahualam.